Kumaha tuh? Teh, teh usia naon tuh? Samangka teh nya. Lebaran sakedeung deui, baju dulang acan kabeli, bisa mah ulah jadi atawa undurkeun deui. Si emak ah, aing nek pamer baju anyar, jam anyar, euy sepatu anyar. Si emak di mananya? Tah euy si emak euy. Ibu-ibu erek kamarana. Ngaluaskeun wae maneh. Emak kenaon gigitaran we ganeng tengah poe kieu mah. Aduh, aduh. Baju anyar mah. Bisa beli baju anyar. Baju anyar mah atuh tingali sepatu anyar. Ari ieu. Anyar. Oh, iya anyar sepatu. Anyar mah. Jauh pisan kasopanan kolot ka kolot teh maneh. Maaf atuh mah mun dicok marah-marah. Ah, tah jam anyar mah tingali. Heeh, puguh mah teh kieu teh keur bararingung idam urang Tuh mah. mama karunya euy geus kabeuli can mah. Encan baru urang mah moal mikiran urang ieu budak heula. Oh, makanya budak mah 14 nya heuh. 14 oh, kamari teh oh dua apa nih cek Cak cak ku anjingnya nya lah. Karunya atuh mah kumaha? Atuh kumaha dam beresaran emak ih boga duit. Mau kaya mah. Pil bisa mau kaya da pamali mau kaya mah. Mau kaya duit cek bimbung teh mah. Oh kitu nya. Heeh. Ulah pamali nya atuh dam naon deui sok carana geura dam. Naon atuh nya mah euy. Ieu we mak. Naon? Ngamen mak ke pasar di Reboan bebek ayeuna Reboan mah rame loba jelema. Heuh kitu dam. Nya heueuh ngamen mah da halal mak. Ejeng-ejeng idam baturan mah. Jeung idam idam gitar mah nyanyi edek. Ayeuna. Wah ayeuna. Ayo atuh dam. Ayo. Ayo dam. Kolot teh. Era ke pasar oge moal naon. Moal mah era-era sagala atuh. Mana mah dudak duduk wae. Wah atuh maaf sok nam urang akod mah. Capek buru ah, balik maneh maneh. Wah, aing nyeri ieu bujur sama ah. Eta wae sakedeung deui mah. Capek mah teh bos capek ari mah. Mana atuh ieu teh? Di dieu sakedeung deui. Oh, di dinya aya atuh. Atuh dam capek mah teh ih aing mah nini. Mah kumaha atuh? Tuh japaning aya baju dam mah teh yang pangmeulikeun baju jang budak kumaha dam atuh. Heuh atuh mah menta we ka itu tong ngamen heula menta sih. Kawali bere menta mah. Bakal mere ih. Tanyakeun bisa ngadu moal. Heuh buru atuh. Ayo nah. Tadam dam alus budak mah ieu. Politik deui kumaha tadi ieu jeung deui dam atuh kumaha atuh kumaha. Ajaran atuh bisa moal nganyu. Kumaha moal bisa nganyu. Wah, ieu alus cukup ya budak mah gitu. Alus. Wah atuh ngamen deui lah ka jero. Mang ieu rek Tuh aya. Mana? Tuh, eta saya coklokeun kieu ah. Kumaha ieu? Beunang atuh kayak itu. Kumaha nyanyina teu bisa mah. Ya kumaha we kontreng-kontreng urang gitar malu nyanyi. Meh boga jang muling ke baju lebaran. Moal ieu dah butut ke geura-gantina. Tuh aya itu. Oh itu kutang. Ayo atuh dam ih. Sok mah. Dieu. Kumaha? Assalamualaikum. Kumaha mak? Nyanyi eta we dam lebaran lebaran. Ulah ulah dia. Heuh sok, mana nyanyi namanya? Sok. Lebaran sakedeung deui. Baju dulag acan kabeli. Mun bisa mah ulah jadi atawa undurkeun deui. Idang kabardian dah. Oh, minta atuh duit. Teu mere puguan. Kieu kieu tah. Idang Teu mere susah lagi. Kumaha tuh? Tah teh Teh, teh usian naon 1000 atuh? oge bae teh. Samangka teh atunya. Jang ngumpul-ngumpul baju dulang ya. Ayo mak, mak cokot teh bajuna buru mak. Di mana mak? Oh, di dia sok atuh buru. Sama gope. Oh, syukur nyanyi sok Assalamualaikum we. warahmatullahi wabarakatuh. Entog pa Tuh. entog tog parabna huut mari parabna tutut domba parabna jukut ibu-ibu parabna kanyut. Ayo mah, naon eta nyebut naon? Era nyebut kanyut di dinya. Cok menta duitna ayeuna ka dieu. Dam da jelema lagi dam. Goblok aing nyanyi tadi teh mah bro usah satap. Ieu balik ke budak mah alus. Ayo mah ieu dua. Tilu tilu. Cok mah atuh buru. Cok bener atuh mana? Ulah boleh teuing ari mah. Era anu buru. Ayo dap nih. Buru ka dieu mah. Teh lah atuh dam. Mah sok anger ku korotot kitu Hayang atuh. selalu ieu mah Mah aing era ku batur mah. Tuh hurung, tuh hurung. Jauh duitna ari mah. Aing mah dam ngamen heula dam. Buru ngamen matakna da muling-muling. Udah teh dapat ke cenah aing cenah anu hurung mah cenah mun ka pasar bang meurikeun cenah anu hurung ieu. Geus era aing mah ku Aing batur. mah Geus buru ngamen deui ka itu tuh di ditu tuh. Yang- Tuh aya tukang nog deui. Hurung ieu. Eh di mah aing ku batur. Udah karunya. Tuh era di parlong selalu serikeun ku Tuh batur. dagang buah lah tuh, Tuh tuh Mas. ngamen ka tukang buah nah. Udah mah Aing asa peurik ieu hirup teh kami aing mah ngamen teu meunang. kumaha da geus kumaha ukur menang 1000. Cuma hayang meuli cenah anu hurung nu bieu ieu maneh mah ti Pak tabak geus tadi na meunang nang nyokot teh ya. Eta mah teu hurung atuh pan mah teh loba budakna ge 12. Tuh atuh nya geus kumaha ieu mah. Tutulungan atuh aing sakit aing. Geus urang ngamen deui ka ditu buru lah. Eta nu tukang buah tadi coba geulis awe. Oh buru. Buru mah tukang buah nu mah. Dah mah Iya, teh. teh mah beli tah. Oh, iya, Sok, iya, Pak, punten, Pak. assalamualaikum, ya. Ibu punten nya. Sok, mak, bakal mere Salawatan ya, mah, nya. Salawatan, bakal mere gede Pak, nya. mah, dah, dah. Sok. Allahumma sholli Allahumma ala sayyidina Sayyidina Muhammadin qulubi. Oh, aing mah aku salah, aku salah, aku salah. Naon mah? Aduh, idam. Sok ngenakeun wae, sok Aing balik mah deui. sudah pisan ka kolot teh nya. Aduh lah emak, tara balik. Ngenakeun wae sia mah sok atuh balik Nah, deui. emak tuh udah puluh bui, da eueuh puluh bui. Tukang suka lewat wae. Pak, balik deui wae. Oh. Allahumma sholli Allahumma sholli ala sayyidina Sayyidina Muhammadin qulubi wadawaihat. Mah ya we wadah waihat. Naon atuh? Wadah waihat mah geus diantarkeun geus era buru ka dia. Sok era era wae mah. Era wae. Kumaha atuh kudu kumaha ngamen mah ini mah. Mah atuh udah nyaho moal aya nu mere da ngamen. Mana mah serba salah pisan ih Da aing awas mah. tukang nau lewat. Mode mate aing mah. Ah sok erakeun wae geus buru ka itu balik we ah. Da geus buru moal mere moal. Mama atuh da era wae mama. Kira naon atuh teh idam atuh sia teh. Yo nyanyi ka mana-mana mama nyaho. Balik bener atuh tadi oge nyanyi mama nih aing Bener mama nyanyi. Bener kumaha atuh da. Da moal meunang duit ge moal. Balik matakna ritma. Pulang balik kumaha sia tuh urang. Mama nyanyi teh hayu we kudu kuy kudu Mane. Cuma mah. Sadar, Ma. Ma, sadar, Ma. Ma, sadar, Ma. Sadar, Ma. Ma, Ma, Ma. Mobil terame. 1 2. Nih lila. Dong. Jadi aku kamu otot teh ah. Panggil bade sok yang dia. Wah, nok deh, nok deh. Jalan deh. Sok. Burukeun di dinya. Kan tukang. Eh, karunya tukang mau tadi mau sok. Sabar mah. Nyari di bulutuk teh. Apanya, Bu? Bu hampura loba heureuy ya pemanya. Sok pusing di dinya. Can abi teh ningali. Oh, sok atuh balikan. Geus sok. Baju ieu aing mana yang baju ieu. Baju ieu yang baju aing mah. Aing mana aing. Anjing. Siap. Ya, sok sok. Terus anjing goblok ini anak. Tuh dagang buah lah tuh, Mas. Ngamen ka tukang buah nah. Iya, buah. Iya, buah nu. Ampura.